Lời mãi nó Lời mãi nó Kurang larapkeun ka diri, kurang nganasehatan diri sorangan, naon anu teu bali ka Allah. Raja nu kawasa akhirna maut, nu gagah sakti mandraguna ngan ukur carita teu aya balik ka asalna. Ulama jumhur luhur ku ilmu jemar ku pangabisa anger mulih ka jati mulang ka asal dipikir teu dipikir kaharti teu kaharti ditolak ditantang pasti pada akhirna balik ka Allah. Nu baralik lain aki-aki wungkul pamuda ge pabalatak budak seueur bahkan balita rea nu balik ti heula. Nu balik ka Allah lain jalma anu geus tamat harpanana. Nu keur hayang imah kakarage tamat imahna maot. Kakarage rek pangantenan maot. Kakarage tamat jadi sarjana teu aya anu maot geus salse geus akhir tina kahayang. Diobrolkeun harapan jadi pikiran pikeun urang sewang-sewangan pasti urang sorangan anu bakal dipanggil bali ka anjeuna. Persoalanana arek maot anu kumaha, arek jadi jalma nu husnul khotimah hampang dina sakaratna, caang di alam barzahna, indah dina radotun min riyadil jannah, atawa arek anu kekelekekan nyeri sakaratna, atawa arek anu dihimpit ku bumi bari poek di dagoran kumun karnakin. Apakah arek cicing dina panasna kembang seuneu neraka? Kaayaan eta balik ayeuna urang keur hirup alam dunia.
jalma nu hayang husnul khotimah, nu hayang jembar enteng nasakarat, caang di alam barjah tangtu, moal lepot dina pikirna, moal eueuh dina rasana, moal eureun dina lakuna. Hayang deket wawu karasa ayana Allah. Hayang wawu jeung anjeuna, hayang boga rasa deket jeung anjeuna. Sabalikna anu laku lampahna ngajauhan poho rek paeh, poho poek barjah, poho aya orai suja'ul akro, maka kahirupan di alam dunia na tersaimbang antara alam dunia jeng alam akhirat na, tersaimbang lempang pikeun kepentingan di alam dunia jeng kepentingan di akhirat. Dina hal eta musonnib ulama ahli tasawuf pikeun yakin kana alam gaib, wabil akhirati hum yuqinun, anu teureun pikir rasa jeung lakuna milempangan mapai-mapai jalan hayang wau hayang deket, dari wau jeng deket mah beda pasti jeng anu jauh bari teu wau. Maka proses pendekatan diri pikeun menuju Allah aya cara anu paling cepat, aya jalan anu paling gampang. Rubbama wujidat minal mazidi fil faqati ma la tajidu fi shaumi wassalat. Leuwih daripada salat, leuwih cepat daripada puasa. Da kitu teh nama dina salat masih keneh ayat tujuan anu sejen, dina puasa ayat keneh tujuan anu sejen. Lu hayang turun kolesterol puasa, anu boga penyakit gula puasa, anu hayang beunghar puasa, anu hayang naik jabatan puasa, hayang diasih ku jelema puasa, loba puasa piparantieun. Loba kabutuh sholat, loba kabingung sholat, hayang deet rizki sholat, loba sholat piparantieun. Sementara fakoh teu aya, hayang beunghar ku pakoh teu nyambung. Hayang dipikanya aku jelema make pakoh teu nyambung. Pakoh datangna kabutuh,
butuh naha ku pedah nu aya jadi eueuh atawa perkara anu can kaasaan. Nu penting dina pikir dina rasa butuh sesuatu, nu eueuh dina dirina butuh sesuatu. Jarum ge ari keur teu butuh matara diteangan. Tapi di saat aya kaputaneun mah ku datang koteteng neangan jarum kaput. Peso ari keur teu butuh mah diantep gular-guler ogenan. Tapi keur butuh mah ku datang koteteng diteangan peso di mana tempatna di mana ayana. Kamari mah keur teu butuh diantep gular-goler, ayeuna mah keur butuh diteangan. Barangna mah tetep aya, ngan hiji waktu eta barang ku Allah dibarengkeun jeung butuh. Tapi dinya waktu deui eta barang jadi teu butuh. Atuh hakikat butuh lain perkara barang nu aya, tapi Allah anu keur mere butuhna ka urang. Tah di saat kondisi eta, kondisi butuh duit, kondisi butuh pasar, kondisi butuh itu butuh ieu, naon bae nu dipikabutuhna tapi nu jelas Allah keur mere pakohna ka urang, maka pikeun jalma anu areling ka Allah. Ketika datang eta kabutuh, menang jalan anu gamlang, menang jalan anu cepat, mukmak-mak-mak dipake ku dirina pikeun pendekatan diri ka Allah Subhanahu wa taala. Alfa qatu bastul mawahib. In aron tauru dal mawahib alaika sahih al-faqr wal faqah ladaika inama sadaqatu lil fuqara. Kumaha sikap mukmin anu hayang nyieun eta faqah supaya jadi mawahib? Pakoh dijieun pikeun datangna mawahib, pikeun datangna pemberian anugerah, dibere musahadah, dibere ma'rifat, dibere wawuh anu tegas ka Allah. Sehingga cukup teu kudu mesakan duit da bareng jeung jalma anu beunghar. Jeung dat anu beunghar. Teu butuh deui gagah perkasa da bareng jeung anu gagah jeung perkasa. Teu butuh kanu kawasa da bareng jeung anu maha kawasa. Tah dibere ma'rifat, dibere musahadah model kitu. Nu kahiji, tarimakeun diri la haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
baca tiluhur sausap rambut dihadap saibas dampal tigigir seret bulu kiang yen aing tebisa walakaya tegaduh daya tegaduh upaya. Kecuali anu gagah, kecuali anu bisa, kecuali anu perkasa, wungkul dat anjeuna. Jadikan kabutuh anu dianterkan ku Allah kadiri, asalah butuh A, butuh B, butuh C. Kemudian yakinkan, nyatakan kabutuh urang. Lain butuh A na, lain butuh B na, lain butuh C na, tapi hakikatna adalah butuh kupanang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Nyatakan kabutuh urang. Lain nyatakan abdi yakin butuh duitna, tapi yakinkan diri urang anu butuh, mual aya anu bakal nyumponan eta kabutuh kajaba Allah. Naon we kabutuh nu datang? Aya 100 kabutuh nu beda. Aya jelema 1000, aya 1000 kabutuh anu beda. Kabutuh masing-masing moal sarua. Sok lakukeun ikhtiar maksimal sing nya-nya. Anu butuh pinter sok tingkatkeun ngajina, tingkatkeun ngapalkeunana. Anu butuh sukses dina usaha sok tingkatkeun fasilitasna, sok tingkatkeun pelayananana. Anu butuh sehat ganti pola hirupna, ganti pola daharna, ganti pola istirahatna, maksimalkeun. Tapi di sisi lain oge rekayasa tina kabutuh A, tina kabutuh B, ngarekayasa yen diri teu mampu ngayakeunana, usaha urang teu bisa ngajadikeunana kecuali Allah, maka muncul itu pernyataan kenyataan diri dina pakohna. Mudah-mudahan ieu nasehat sing jadi patwa ka diri sewang-sewangan, yeuna sehat sing jadi ningkatkeun kahirupan diri, ningkat dewasa berpikir, ningkat dewasa berperasaan, jeung ningkat dewasa bersikap prilaku. Mihape ulah teu hayang-hayang acan ngadenge nasehat. Manusa anu teas hatena la yuhibbunan nasihin, di saat nasehat ngaburudul datang tapi dirina nolak kana eta nasehat, Allah bakal mere teas hate naudzubillah ujungna iman ge coplok dina dirina. Nafa'anallah. Cekap.